al ikrari saperti ikrar bihi kana tolak bisyahadati rajulaini ku panyaksi dua lalaki huraini nu merdeka dua nana adla ini nu adil dua nana dina ieu kesempurnaan bisa tetap tolak caran tetepna ikrar jadi geus yakin eta jadi talak di mana ditetepkeun ku dua saksi lalaki nu merdeka tur adil dua nana. Jadi lamun can aya penetapan dua lalaki merdeka bari adil mah can tetep tolak. Palayu kamu mangka teu dihukuman non biwukuhi tumiba tolak bisyahadatil inas ku panyaksi pirang-pirang awewe walau ma'arojulin sanajan serta hiji lalaki. Can tetep tolak lamun disaksi ku pirang-pirang awewe sanajan dibarengan ku lalaki hiji awewena tepi katiluan nu nyaksian teh tuluy lalaki saurang can tetep eta au kunna atabukti inas eta arba'at opat sanajan anu nyaksi netepkeun kana tolak teh opat awe can jadi tetep hayang tetepna tolak hayang tetepna ikrar eta teh saksina kudu lalaki dua teu cukup ku awe opat teu cukup la awe tilu lalaki hiji teu cukup kudu ku lalaki dua bari merdeka tur adil. Walabil abid teu cukup ku pirang-pirang abid walau sulaha sanajan saroleh ulah can ditetepkeun jadina tolak lamun saksina abid sanajan saroleh. Walabil pusak teu ku pirang-pirang jelma pasek walau kana sanajan bukti non alpis ku pasek eta bi ikhroji maktubatin ku ngaluarkeun salat nu diwajibkeun an waqtiya tina waktu maktubah bila udrin kalan teu udur tetep tolak disaksian ku jelma pasek sanajan pasekna teh cuma teu ngalakonan salat sakali tanpa udur pasek eta. Wa yustarotu disyaratkeun lil idai pikeun nyaksian wal qabuli jeung ditarima na saksi naon ayas ma'ahu nguping ieu rajulani kana ieu tolak wayubsiru ningali ieu rajulani al mutalliqo kanu nolak hinan nutki nalika ngucapkeun bi kana tolak tuh oge lamun jelema rek jadi saksi tolak oge diterimana kudu kakuping langsung kudu katingali keur ngucapkeunna kenyomna kudu katingali abdi nyaksian cek dua lalaki nguping langsung kenyomna katingali sieu geus nibakeun tolak ka awe ieu tah kudu kitu. Palayasihu teu sanon tahamuluhu menanggungna ieu rajulani asyhadata kana saksi iktimadan bari tatagenan ala sauti kana sora min goiri ayyaroya kalawan teu ningali ieu rajulani al mutalliqu kanu nolak li jawaz tibahil aswat karena wenang saliruna pirang-pirang sora teu cukup tatageun kana sora nah anjeun netepkeun geus nalaki salaki kakuping ku abdi katingali teu bisa jadi kudu katingali ka nyomna naon marina komo zaman ayeuna bisa nyadap sora batur nya Mas sabab bisa saliru sorana jadi kudu katingali langsung. Wa ayubayina ngajelaskeun ieu rajulani labdon zauji kana lapan suami min sorihin tina soreh au kinayatin ta kinayah kudu dijelaskeun nah ngucapkeun tolakna soreh eta kinayah. Wayuk balu diterima pina tolak naon sadatu abil mutallaqati nyaksina bapa awenu ditolak wabniha anakna mutallaqah insahida lamun nyaksian abi jeung ibni hisbatan karena Allah anu nyaksian kana nolak eta awewe teh bapakna atawa anakna boleh terima asal nyaksianna hisbah teu aya dorongan naon-naon
cek bapakna dibarengan kuno sejen abdi nyaksian yen anak kuring geus ditalak tak ku salakina. Tapi nyaksianna kudu hisbah, tidak terdorong oleh apa-apa. Wungkul lah yang negakeun bebeneran. Ku anakna boleh. Walau ta'arodot lamun pagedrug palawanan naon baina ta ta'lik dua saksi ta'lik wa tanjid jeung tanjis kudimat diheulakeun naon al ula nu kahiji li anna maha kana sana ula naon ziyadata ilmin aya tambah kanyaho bisima ta'lik kumuping ta'lik tah aya dua saksi lalaki adil cuma aya pabentrok saksi nu kahiji mamake ta'lik pergantungan dina tolak teh ari saksi nu kadua tanjis tanpa pergantungan cek saksi nu kahiji abdi nyaksian yen ieu lalaki nolak nu jadi pamajikanna tapi make ta'lik bahasana lamun anjeun asup ka imah Ki Jaed anjeun katalak ternyata eta awena asup ka imah Jaed tapi cek saksi nu kadua teu make ta'lik itu ngucapkeun tolak tuh kieu we unggul ta lamun pabentrok itu kudimat al ula nu kudu diheulakeun saksi nu pertama nu make ta'lik naon margina li anna maha ziyadata ilmin sabab saksi nu kahiji aya tambah kanyaho ku ngupingkeun ta'lik jadi nu ngahiji make gantungan tolak nu hiji teu nu diterima tah anu diutamakeun anu make gantungan tolak. Paslun ari eta hiji pasol pirojati dina ngarujuk teh nari kembali ya roja lugotan cek lugot eta almarotu sabalik minar rujui tina ngabalikan ari ngaran rojah mah ngabalikan sakali wasaraan ari ngaran rojah cek sara eta rodul mar'ah ngabalikan awe ila nikah kana nikah tapi min tolak ki goiri bainin tina tolak lain bain pil idah dina jero idah ngaran rujuk cek sara ngabalikan di awe kana nikah sabada ditolak asal tolakna lain tolak bain tolak hiji tolak dua tapi ngabalikanna pil idah dina sajero idah tamat teu kudu make saksi teu kudu make wali cukup rojatuki asal dina jero idah bari tolakna lain tolak bain lain tolak tilu sohasah naon ruju muparokotin ngabalikan awe nu dipirak ditolakin pirak naku tolak duna aksarihi sahandapeun panglobana tolak bahwa di aksar eta salasun tilu lihurin pikeun merdeka wasintani dua li abin pikeun abin sah ngaruju awe nu dipirak ku tolak asal tolakna lain tolak panglobana mun lalaki nu merdeka karek tolak dua da lamun geus tolak tilu teu bisa dirujuk kembali lamun salaki na abid can tolak dua sabab lamun abid salaki na geus tolak dua teu bisa dirujuk di pamajikanana jadi duna aksari sahandapeun panglobana tolak bisa dirujuk majanan bari cuma-cuma bila iwadin tegasna teu make tutukeun sabab lamun make tutukeun hulu teu bisa dirujuk deui eta mah ima cuma-cuma we tolak tuki isnaini bisa keneh dirujuk sakali deui ba'dawatin sabadawati api indati watin dina wati ida lamun geus diwati pamajikan bisa dirujuk kembali teh qoblan kido idatin memeh behak idah tuh geus diwati ditolak memeh beak idah dirujuk boleh kumaha lamun kieu pamajikan candiwati ditalak teu bisa dirujuk di pikeun eta mah naon margina teu boga idah begitu talak beak idahna mun hayang balik di kudu kawin lain ngarujuk kumaha kawinnya kudu aya rukun nikah ai kawin kudu aya calon suami calon istri kemudian saksi wali ijab qabul deui palayasi utusan non rujuk muparokotin ngaruju awe nu dipirak bigoire tolkin kulian talak seperti mana
kapasin seperti kupasah teu bisa eta mah lain talak teu bisa dirujuk kembali kudu kawin deui hayang deui mah wala mufaraqatin jeung teu nu dipirak biduni salasin kurang titilu tapi maiwadin serta make tutuker kakulin seperti hulu meuli talak pamajikan kanu jadi salakina padahal talakna karek tolak hiji wayana teu bisa dirujuk hayang balik deui mah kudu kawin libainu natiha karena jadi bainna ieu mufaraqah jadi bain di hulu mah jadi lamun hayang balik deui misalna talak hiji ngan dibeli ku pamajikan hayang balik deui kudu kawin eta mah lain ngarujuk mun geus talak tilu mah teu bisa kudu make heula muhalil wa mufaraqatin teu meunang dirujuk awe nu dipirak qoblawatin memeh wati naon margina idla idata karena teu aya idah aya kamu paroko aduh pamajikan karek dikawin sapoe can menang can diwati kurang ditalak wayana teu meunang dirujuk deui mun talak hiji meureun kudu kawin deui mun talak tilu kudu make muhalil walaman teu sah ngarujuk jelema in qodot nu geus beak naon idah tua idah nama awe ditolak memang tolak hiji ngan geus beak idah teu meunang dirujuk liana sanaman eta sorot jadi iman eta asnabiatan dengan nya anu geus beak idah mah dengan eta mun erek hayang balik deui bari can talak tilu kudu kawin lain naon lain ngarujuk aya rujuk mah sanajan teu kadengen ku pamajikanna ge jadi gitu wa yasihu sanaun tajdidu nikahinna nganyar-nganyar nikah na muparaqah bil pasi jeung muparaqah bi iwad jeung muparaqah qoblal wati jeung muparaqah alatin qodot iddatuha bi idnin jadidin kalawan idin anu anyar berarti idin randa eta mah wa waliin jeung make wali wa suhudin make saksi wa mahrin akhor mahar anu sejen tuh pamajikan candiwati ditolak geus beak idah eta hayang balik di kawin kembali di kudu minta izin da geus jadi randa eta teh da geus dikawin sanajan randa bengsrat make wali di make saksi make mahar deui gitu wala mufaraqatin teu sah dirujuk anu dipirak bitolaki salasi ku tolak tilu geus talak tilu teu meunang dirujuk palayasiu teu sah naon nikahuan nikahna mufaraqah bitolaki salas illa ba'da tahlil kajaba make penyelang geus talak tilu teu meunang dirujuk sing beak heula idah kawin heula ka batur eta pamajikan teh popotongan teh ke ku batur ditalak di bari geus diwati kemudian beak lidah karek kembali bisa dikawin di ku urang wa inna ma yasiu tal nesa non aruju ngaruju bi rojatu ku lapan rojatu au rojatu jauh jati lapan rojatu jauh jati boleh au fulana rojatu ngaruju abdi jauh jati ka pamajikan abdi rojatu ngaruju abdi fulana kaneng anu wa ilam yakul sanajan teu ngucap jelema ila nikahi kana lapan ila nikahi au ilayya atta kana lapan ilayya tuh cukupnya roja tuh jauh jati lakin yusanu tapi disunatkeun non ayajida nambahan jelema ahadahuma kana salah sejina ila nikahi jeung ilayya masih goti serta segat sunat tah tambahan roja tuh jauh jati ilai nikahi roja tuh jauh jati ilayya wayasiu jeung sah ieu rujuk birodad tuha ila nikahi boleh rodad tuha ngabalikan abdi ka jaujah ila nikahi kana nikah ka abdi atawa bi amsak tuha ngeker abdi ka jaujah wa amma akdun nikah napon ari akad nikah le ka jaujah bi ijabin make ijab wa qabulin jeung qabul alaiha kana rojah gitu bi ijabin ku ijab wa qabulin eta pakinayatun kinayah tah tajum nikah butuh kinayah ila niatin kana niat kumaha lamun ngarujuk tapi make akad nikah cek salah cek walina jawaz tuka wa anka tuka padahal bagian ngarujuknya cek pamajikan cek salakina qabil tuh nikah wa eta teh termasuk kinayah. Jadi lamun ngarujuk make lapan akad nikah kinayah berarti kudu diniatan. Lamun niat ngarujuk jadi, lamun teu niat ngarujuk teu jadi. Walayasiu teu sanon tali ku ngagantungkeun rojnya ka roja tu ki insi ti teu sah.
ngarujuk kuring ka anjeun in siti lamun daek anjeun wala yustaratu teu disyaratkeun non alisadu nyaksi alaiha kana roja bal yusanu balik tadi sunatkeun isan teu kudu make saksi ngarujuk mah ngan sunat unggul bisi aya naon-naon ke aya nya nu mempertanggungjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma ari bab buat martelakeun perkara yaqulu nu ngucap jelma liman ka jelma azala nu leungit anu timanon azza pilaran rawaina ngariwayatkeun abdi pi kitab Nisina dina kitab Ibnu Sina an Said bin Musayyab an Nabi Ayub al Ansori radhiyallahu anhu annahu sanakalakuan eta tanawala keuna min lihiyati Rasulillah tina janggot Rasul non adan kokotor qala ngadawu sa Rasulullah masaha ngaleungitkeun sa Allah angkati anjeun ya Aba Ayub makana perkara tukrihu nu ngewa anjeun piriwayatin naiji riwayat an Sa'ad an Aba Ayub eta akhoda nyepeng Aba Ayub an Rasulillah sayan kana hiji perkara pakola Rasulullah sallam layakun teu bukti bika ka anjeun non asu goreng ya Aba Ayub layakun teu bukti bika ka anjeun non asu goreng warwaina ngariatkeun Nabi pina hadis an Abdillah bin Bakar al-Bahili qala Abdillah ahoda nyepeng sa Umar radhiyallahu anhu min lihati rajulin kana janggot lalaki aurosi sirahna rajul sayan kana hiji perkara qala ngadawu sa rajul lalaki soropa mengkolkeun sa Allah angkat anjeun asu kana goreng qala ngadawu sa Umar radhiyallahu anhu soropa mengkolkeun suripa dipengkolkeun nanti abdi naon asu goreng mundu aslamna timiti Islam abdi walakin ila khoda di mana keuna angka ti anjeun naon saeun pakul ucapkeun ku anjeun akhodat nyekel naon yada kalengan dua anjeun khairon kana alus babu mari babon perkara yaqulu nu ngucap jelma idza roa di mana ningali jelma al bakuroh kana buruk minnas samari tina buah rawaina bi sahih Muslim an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngadawu Abi Hurairah kana bukti sanasu taida roa di mana ningali nas awala samari jauh datang nas bi kana samar ila Rasulullah paida akhodatu di mana paida akhoda di mana-mana keuna kana samar nyepeng kana samar sa Rasulullah qala ngadawu Rasul Allahumma ya Allah barik muga ngaberkakeun Gusti lana ka abdi bisa marina dina buah abdi wa baraka muga ngaberkakeun Allah wa barik muga ngaberkakeun Gusti lana ka abdi pi madinatina di kota abdi wa barik muga ngaberkakeun Gusti lana ka abdi pisoina nakulak abdi wa barik muga ngaberkakeun Gusti lana ka abdi pi mudina dina mud abdi sumayan nggak tuluy ngagero Nabi asgoro wuledin kanu pangleutikna budak lahu ka Rasul payutihi maparin Rasul kaya asgor dalika samar kana itu buah piriwayatin li Muslim aidon barakatun barakah ma barakatin serta barakah sumayutihi tuluy masikeun ka Rasul sa asgoruman pangleutikna jelma yahdoruhu anu hadir man ka Rasul minal wil dan ti budak piriwayat Tirmidzi asgoru uled yarohu ningali Rasul ka asgoru piriwayatin linisina Nabi Hurairah radhiyallahu anhu roa itu ningali abi Rasulullah sallam ida ata di mana sumping Rasul bi bakuroh kana kembangnya lain buruk wadoaha nyimpen Rasul kana bakuroh ala ini dina luhureun panun dua Rasul
summa ala safatai tuluy bibir dua rasul. Qala rasul Allahumma ya Allah kama seperti perkara arwaetana ningalikeun Gusti ka abdi awalahu dina mitina ma parina muga ningalikeun Gusti ka abdi akhirahu dina akhirna ma sumayuti maparin masihkeun rasul kana ieu man kajelma yakunu nu bukti man indaucekeun rasul minasibian ti barudak babus ti babil ibtisodi ari ieu bab buat mertelakeun sunat iktisod sedengan pil mauidoh dina pitutur wal ilmi jeung ilmu ilam kanyakeun ku anjeun anu sakalakuan eta yustabu disunatkeun liman kajelma wadon mituturan man jamaatan ka jemaah aw alqon ibakeun man alim ka jemaah ilman kana ilmu naon ayat pasida meujeuhna ieu man pidalika dina wa'adha wala yutawilu ulah ngalilakeun man tatwilan kalawan ngalilakeun nyaan ya muluhum anu ngabosenkeun ieu tatwil ka jamaah li allayan jaru supaya henteu goncang jemaah tadabu leungit naon halawatu amisna ilmu wa jalalatu agungna ilmu min qulubim tina hate jemaah waliala yukriu supaya teu ngewa jemaah ilma kana ilmu wasimal khairi nguping kaalusan paya kau tumiba ieu jemaah pil mahdur dinu dilarang jadi pidato teh ulah sok lila teuing da moal ditambahan deui ieu geus dirapet ni teu bosan gitu ai lila teuing mah sanes seuseurean ge da bosan lila. Rawaina ngariatkeun Nabi fi Sahih Bukhari wa Muslim an Sukek bin Salma qala Sukek kana bukti sa Ibnu Mas'ud eta yadkuruna mituturan Ibnu Mas'ud ka abdi fi kulli khamis dina saban poe Kemis. Qala ngadau lau ka Ibnu Mas'ud sarajulun ya Ababillah lawan itu yakin mikaresep abdi annaka sana anjeun eta dakartana mituturan anjeun ka abdi kula yaumin tiap dinten atuh. Qala ngadau Ibnu Mas'ud amma annahu anapun sanyana kalakuan eta yamna uni nyegah ka abdi mindalika tina dakartana kulayam ani sana kuring eta ukriu ngewa kuring an umil lakum kana ngabosenkeun kuring ka anjeun wa ini sana kuring eta takhawalakum ngajarang-jarang kuring ka anjeun bil mauidah ku pitutur kama kana Rasulullah eta yatahawaluna jarang-jarang Rasul ka abdi biha ku mauidah moho fatasama karena sieun bosan alaina ka abdi waroena ngantu Nabi bisa Muslim an Imar bin Yasar radhiyallahu anhu qala Imar sami tu nguping abdi Rasulullah yaqul Rasul innatu la sholati rajul sanyana lila salat lalaki wa qasrah khutbati pondok khutbahna rajul eta mi'natun mi'nah nandakeun min fikhi tina ngartina rajul patilu ngalilakeun aranjeun as-shalah waksiru mondokkeun aranjeun al-khutbah kana khutbah kultu ngucap kuring mi'nah bimimil mubtas mahabjatil maksudah sumanusa ai alamatun ciri dalatun nunudukeun ala fikih kana fikihna ya rajul jadi lamun khutbah sakedeung salat lila eta teh jelema ngarti salat sakedeung fikih lila teu ngarti nah khutbah lila. Rawaina ngadaukeun Nabi an Syihab al-Zuhri rahimahullah qala Ibnu Syihab ida tola di mana lila naon al majlisu majlis kana bukti tali syaitani pikeun setan pina majlis naon nasibun ancang jadi tong lila teuing babu padlit lila.
Ini pangeran kenapa kan? Iya sudah naik nyalakan. Buku itu mana? Ayat tak? Ini pun buku ikat itu. Tadi arorek baru dah. Halaman berapa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mabasus Salisasar bahasan ke-13 eta pil ijtihad dina ijtihad wal ittiba turut wa taklid dina bahasan ke-13 ieu mertelakeun ijtihad ittiba jeung taklid. Al ijtihad ari ngaran ijtihad eta badlulus ngerahkeun kemampuan pinaili hukmin syar'iyyin dina ngameunangkeun hukum syara. Bitorikil istinbat ku perjalanan ngaistinbat malenggeran minal kitab tina kitab was sunnati jeung sunnah. Wasmul pail ari isim pail minu tina ijtihad eta al mujtahid mujtahid. Ngaran ijtihad teh ngerahkeun kemampuan hayang meunangkeun hukum syara ku jalan ngaistinbat malenggeran nyokot tina kitab sunnah. Ngagali kitab ngagali sunnah hayang ngameunangkeun hukum syara bari dikerahkeun kemampuan ilmuna dipasang. Ijtihad eta masdar isim fa'il nama mujtahid. Jalma nu ijtihad disebutna naon? Mujtahid. Pagaweanana naon? Ijtihad. Kadua wal ittiba. Ari ngaran ittiba beda jeung taklid ya. Huwa ari ittiba eta qabulu qaulil qail narima ucapan nu nyarita. Wa anta bari ari anjeun eta tadri nyaho anjeun. Min aina eta ti mana ma'khudu ari panyokotanana itu kawal. Wasmul fa'il ari isim fa'il minutina ittiba eta muttabi. Ari ngaran ittiba mah turut narima ucapan batur bari anjeun nyaho nyokotna teh tina anu eta ittiba. Jadi narima ucapan batur wa anta tadi min aina makhuduhu. Bari anjeun nyaho ti mana panyokotanana eta nu diucapkeun teh. Tina kitab naon apal. Eta disebutna ittiba. Jelma nu turutna wasmul fa'il minhu muttabi. Ittiba mah pagaweanana, muttabi mah nu turutna. Kemudian aya taklid. Wa taklid dari taklid eta qabulu qauli qail narima ucapan nu ngucap wa antari anjeun eta la tadri. Teu nyaho anjeun min ain ati mana ma'khudu ari panyokotanana itu kawal. Oh. Ari taklid mah narima ucapan batur bari teu nyaho tina naon nyokotna. Padu turut we taklid eta. Wasmul fa'il ari isim fa'il minutina taklid eta muqallid. Jadi nu taklid disebutna muqallid. Jadi bedana muttabi jeung muqallid lah saeutik. Ari muttabi mah nyaho kana panyokotan nu nyarita, ari muqallid mah teu nyaho nu penting turut we. Wal ijtihad dari ijtihad pidini dina agama eta matlubun disupri. Kadalika eta nya kitu deui saperti ijtihad al ittiba ari ittiba. Ijtihad dina agama disupri. Ittiba dina agama disupri. Tapi wa taklid ari taklid fiddin eta madmumun dicacat. Taklid dina agama eta madmum. Maksudin teh dina akidah gitu, dina akidah. Mun taklid dina akidah eta madmum kudu apal jeung dalil-dalil kan. Qala ta'ala walladzina rijal-majal jahadun jihad ladina pinan jalan kami lanah dia naum yakin nudukeun kami kaladina subulana kana jalan-jalan kami itu. Eta berarti ijtihad. Jalma nu berjuang dina nempuh jalan kami ku kami bakal dituduhkeun. Qala Nabi SAW idza ijtahada di mana ijtihad sal hakim pa hakama ngahukuman hakim pa asoba bener hakim. Palau eta pikeun hakim ajroni 2 ganjaran.
Wa idza kama di mana ngahukuman hakim pa atau kesalahan hakim palo eta pikeun hakim ajrun wahidun ari ganjaran hiji. Tuh, hakim beristihad bener dua ganjaran, hiji ganjaran istihadna, kedua ganjaran benerna. Hakim istihad salah menang hiji ganjaran tina istihadna. Maksud hakim teh nugus mampu ilmuna. Qala ta'ala ittabi'u turut aranjeun makana perkara unzila anu turunkeun ma ilaikum mir rabbikum. Sok turut naon nu diturunkeun ka aranjeun di pangeran aranjeun. Qala ta'ala wa idza qila di mana ucapkeun lahum ka kaum ta'alau kadari aranjeun ilama kana perkara anjalan ngangsurkeun sallallahu Allah wa ila rasul jeung ka rasul. Qalu nyarita kaum hasbuna nyukupan ka abdi naon ma perkara wajanna nu manggihan abdi alikana abaana ka bapa abdi. Awalau kana nah bukti sabaum bapana ieu kaum eta laya lamuna teu nyaho aba saean walaya taduna teu meunang pituduh ieu kaum. Ieu nu ngaran taklid nya tuturut munding. Di mana jelma-jelma jahiliyah diucap kadari ieu. Tingali naon anu diturunkeun ku Allah jeung ku Rasul. Kumaha ceuk eta jahiliyah lah cekap we nu dicontohan ku bapa abdi baheula. Da ti baheula ge nyembah kana patekong atuh. Ti baheula ge nu disembah teh ieu pipilueun teuing santri mah cicing ngajidog anyar keneh. Kumaha urang we nyungsum kumaha urang da ti baheula ge bapa ieu. Tuh. Awalau kana abahum la ya'lamuna syai'a wa la yahtadun. Qala ta'ala bal qalu balik ta ngomong jahiliyah inna wajadna abaana ala ummatin. Inna sana abdi eta wajadna mendakan abdi abaana ala ummatin tepan kana umat. Wa inna sana abdi ala asarim kana tapak-tapakna aba eta muhtadun menang pituduh. Yeuh da bapa ge moal salah ti bareto teh diturut ku uing teh. Tah eta disebutna muqallid taklid. Taklid kana teu cereug. Beda jeung ittiba. Ari muttabi mah nyaho panyokotanana berarti urang ngayakinkeun bener boleh. Ari muqallid mah duka ti mana panyokotanana. Urang kadang-kadang taklid teu bener nya. Mana lamun geus maot geuning sok ngolong teh ti mana eta tuh. Teu manggi da dalilna eta. Malahan ceuk pajengan pipik sok marorong heula eta ulah dititah karena teuing. Nah, ngolong gitu. Pan bapa baheula ge cenah bapa abdi ge baheula sok kitu ngolong. Di mana dalilna eta? Masong nya ngarolong geuning kana hanapeun naon? Pasaran, aduh aneh cenah teh. Eta teh disebutna teh taklid nu kitu. Teu cereug. Wallahu a'lam. Ya pik canak depit. San kitab naon? Mutalal hadis. Qasasul Anbiya. Aya kitabna. Nu angin can kapanggih aya Qasasul Anbiya teh ka mana ya? Sami dah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ta'ala laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab.